Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyushirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Wa iman rahimakumullah, ayat kedua di surah Al-Baqarah, unggalna auzubillahi minasyaitonir rajim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Hartosna tah eta kitab teh merupakan kitab nu teu aya kamangmangan di jerona, jadi pituduh pikeun jalma-jalma anu takwa. Iwatu iman rahimakumullah, ieu seolah-olah jawaban ti Allah Subhanahu wa taala tina doa urang sadayana tiap kali salat, ihdinas siratal mustaqim, nun Gusti tuduhkeun kami kana jalan lempeng. Maka ku Allah dijawab, dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Tah eta kitab anu teu aya kamangmangan di jerona, jadi pitunjuk ka anjeun jalma-jalma anu takwa. Nah, maka ikhwati iman rahimakumullah, nu menarik dina ayat ieu kalimatna diawalan ku kalimat isyarah. Isyarah itu penunjuk. Ada penunjukna dzalika aya nunjukkeun aya anu deukeut, aya nu jauh. Lamun nu deukeut ini bahasa Indonesiana, ieu mun bahasa Sundana. Lamun jauh itu atau itu bahasa Sundana nya. Nah, ikhwati iman rahimakumullah, ieu nandakeun geuningan yen Al-Qur'an teh dibacakeun ku urang. Ayeuna Al-Qur'an geus aya di urang, terus dibacana itu keneh, dalika keneh. Padahal Qur'anna terus aya di urang nya. Nah, henteu nyebutkeun ieu. Nah, ieu nandakeun yen Allah Subhanahu wa taala dina nalika ngauningakeun berfirman tentang ayat ieu, sami Allah ge teu nyebutkeun ieu keur nyaritakeun ieu Al-Qur'an, tetapi tos langsung itu sabab Al-Qur'an mah geus diturunkeun, rek diturunkeun ka manusia. Maka Al-Qur'an firman Allah seolah-olah sanajan geus aya di urang dibaca ku urang, jeung Allah nyebatkeun eta ka urang. Ini karena Al-Quran karakternya, sifatnya sudah diturunkan kepada kita. Bukan lagi di Allah, tapi sudah ada pada manusia melalui perantara malaikat Jibril, kemudian diterima oleh Nabi Muhammad SAW. Jadi waca Allah teh eta kitab, sabab kitabna geus diturunkeun ka urang. Maka iwati iman rahimakumullah, konsekuensina lamun geus diturunkeun ka manusia, padahal ieu teh firman Allah Subhanahu wa taala nya geus kudu ka hati ku manusia. Maka Al-Qur'an mah marupakeun pituduh anu kudu ka hati ku manusia, sabab manusia anu bisa ngarti kana isi Al-Qur'an. Ku Allah Subhanahu wa taala konsekuensina lamun geus diturunkeun ka manusia, bahasana kudu dipikaharti ku manusia, kudu bisa dilakukan ku manusia. Maka tidak ada sebenarnya isi di dalam Al-Quran yang tidak bisa dipahami atau tidak bisa diamalkan oleh manusia, karena memang sudah bahasana diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk manusia. Nu kadua kalimatna sebutkeun Al-Kitabu. Al-Kitabu urang sok dihartoskeun Al-Kitabu teh buku. Padahal Al-Kitabu dina basa Arab mah hartosna teh kataba. Kataba teh hartosna dumun, ngahijikeun hiji huruf jeung huruf nu sejer nepikeun kana wujud sakecap boga arti disebutna teh nulis. Ngan nulis teh biasana dina naon? Dina buku. Nah, disebutkeun bukuna anu dimaksud nu biasa digawe di dinya. Jadi lamun urang sadayana ditanyakeun si bapak keur naon, keur di WC, nu kabayang keur naon, mau mungkin gogolitikan keur sare. Sabab anu dipigawe di WC mah teu lian ti pagawean-pagawean nu di WC. Nah, Alkitab ieu
urang sadayana arti asalna mah nyaeta ngahijikeun hiji tulisan kana tulisan sejen. Sapertos dina Al-Baqarah 183 nalika kewajiban saum kutiba alaikumusiyam diwajibkeun. Kunaon make kecapna kutiba teu wajaba teu puribo gitu. Sabab ternyata karakteristik ibadah saum ngahijikeun antara ibadah-ibadah nu hiji kanu sejena ngarangkum. Contoh keur saum salat, keur saum zikir, keur saum nahan diri tina hawa nafsu tina perbuatan dosa, keur saum ibadah-ibadah sajen pikeun kajakan. Tah anu teu tiasa dilakukeun dina ibadah nu saje. Saum mah kitu kutiba dumun mencakup keseluruhan dari ibadah. Maka disebut saum teh sebagai puncakna ibadah. Lajeng iwati barakallahu lamun misalna ieu sebuteun kitab urang sadayana sok aya bahasa catatan, tulisan, maka konsekuensina tina satu tulisan itu gambaran dari pikiran, buah pikiran orang anu menulisna. Lamun misalna urang sadayana maca hiji buku eta teh seolah-olah keur berinteraksi jeung penulisna kieu kaharti gitu. Lamun urang maca eusi Al-Qur'an seolah-olah eta teh keur berinteraksi jeung nu nulisna jeung nu nyieuna, nah eta pikiran-pikiran ti Allah Subhanahu wa taala. Mun jelema pola pikirna anu dicontoh anu dituturkeun pola pikir Allah Subhanahu wa taala geus pasti ieu jalma-jalma nu salamet anu deukeut. Jeung dina namtukeun hiji perkara teh ternyata berdasarkan pola pikir yang dibangun oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Teu aneh lamun disebutkeun jalma nu takwa da pola pikirna nu imbas kana sikap perilaku jeung amal perbuatanana dumasar kana pola pikir Allah Subhanahu wa taala. Nah dina ayat nu sanes sok disebatkeun dalika dari sanes ayat tilka dalam bentuk muannas kadituna penunjukna tilka mah biasana kana surah atanapi kana ayat mun dalika mah kana kitab sabab dina kalimatna mudzakkar keur lalaki. Nah ieu wa rahimahumullah konsekuensi dalam mentos tilka dalika ditunjukkeun geus aya di urang alkitab ieu teh maka seluruh apa yang ada di dalam Al-Quran itu adalah suatu yang bisa dilaksanakan oleh manusia, diikuti oleh manusia. Nah, setelah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan Al-Quran itu sebagai sesuatu yang merupakan catatan, maka ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala ada yang berupa rumusan konsepna ta ieu Al-Quran. Ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan berupa realitasna anu disebut kurang sadayana ayat-ayat kauniyah. Di dieu Al-Qur'an disebutkeun ayat-ayat kauniyahna wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum wa fis samai kabehanana ayat-ayat nu sifatna realitas kauniyah. Jadi Al-Qur'an ti Allah ieu alam semesta ge sarua ti Allah. Duanana teh ayat teh nunjukkeun ciri, aya nunjukkeun ciri nunjukkeun naon? Nunjukkeun aya nu nyaritana, nunjukkeun aya nu nyieuna. Lamun misalna nunjukkeun ciri duanana aya kemungkinan teu eusi Al-Qur'an bertentangan jeung alam semesta. Gitu we sederhana. Mungkin teu si Al-Quran bertentangan jeung alam semesta mungkin teu? Kunaon? Kunaon? Sabab sarua sumberna. Sabab sarua asalna. Nu ieu Al-Quran ti Allah berupa rumusan konsepna, berupa firman bahasa urang mah. Nu itu realitasna. Maka ketika pada suatu ayat diterangkan ada air yang berbeda, yang satu asin, yang satu tawar, kemudian mereka bersatu tapi tidak bercampur, seolah-olah ada berjah, ada sekat,
ternyata kapendak. Terus cek Al-Quran teh geningan, orang-orang yang naik ke langit itu beuki sesek, beuki eungap, ternyata semakin tinggi, semakin ke atas, semakin tiris eungap bernapasna nepi keluar ke atmosfer, hampa udara tidak ada dan tidak bisa untuk menghirup udara. Itu diterangkan 1500 tahun yang lalu rumusanna teh dan kapanggih ku manusia kiwari. Tidak ada yang bertentangan karena sumbernya sama. Justru kalau misalnya cek Al-Quran teh kieu, ternyata kejadian di alam semestana kitu. Nah, ieu berarti nandakeun ieu nu beda, ieu nu salah. Tapi duanana saling menguatkan, saling membuktikan satu sama lain. Mata cek Allah teh la raiba fihi, tidak ada keraguan di dalamnya. Lamun tidak ada keraguan di dalamnya, arus mutlak itu syarat bagi sebuah kitab suci yang jadi pedoman untuk keselamatan dunia akhirat. Lamun aya anu ragu sanajan saeutik wae, ta eta mah bagian manusia. Jadi Al-Qur'an mah tidak boleh ada keraguan walaupun ada manusia yang meragukannya tentang kebenaran isi Al-Qur'an. Maka kayak tadi ayat 2 sok ditantang, mun ngarasa ragu kana isi Al-Qur'an, patuh sok atuh jieun, sok atuh buktikeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala bi suratim mim misli, hiji surat we anu sabandingnya ieu. Lamun urang sadayana teu nyakini yen eta teh bener, sok atuh datangkeun benerna. Nah, maka ikhwatimah rahimakumullah, mutlak bagi Al-Qur'an tidak boleh ada keraguan sedikit pun. Maka lamun misalnya hiji waktu ada ayat nu kurang sadayana diragukeun tentang isina, eta teh lain Al-Qur'ana anu salah, bisa jadi pemahaman urangna nu canepi. Kenapa? Karena syarat mutlak tidak boleh ada keraguan. Namun ada keraguan dalam suatu kitab, itu sudah akan meruntuhkan semua isi-isi yang lainnya. Hiji we anu meragukan, semuanya akan runtuh. Contoh sederhana, Abu Lahab teh nalika Nabi Muhammad mengumumkan tentang kenabiannya, kan Abu Lahab sorangan anu menentang, tabarlaka cilaka anjeun Muhammad. Terus turun surat tabat yada abi lahabi wata ma'agna anhu maluhu wa makasab, nepikeun ke kalimat saya naron, dia akan masuk ke dalam api neraka. Ieu mun Abu Lahab erek ngabuktikeun yen Muhammad salah, Al-Qur'an salah, gampang tinggal beriman, tinggal atawa pura-pura we iman. Amun Abu Lahab iman atau pura-pura iman, berarti surat Al-Lahab bohong. Nah, kan cenah disebutkan abus ka neraka, tapi Abu Lahab ternyata abus Islam, berarti ya Al-Qur'an salah. Tetapi dikersakeun bener ku Allah Subhanahu wa ta'ala, Abu Lahab nepikeun kapat nyawana teu iman atawa teu pura-pura iman. Nah, ikhwatimah rahimakumullah, maka tidak ada keraguan di dalam Al-Qur'an walaupun sedikit pun. Nah, kemudian di akhir ayatnya hudan lil muttaqin, jadi petunjuk buat orang-orang yang bertakwa. Di kalimat nusanesma justru hudan linnasi, jadi petunjuk bagi manusia. Berarti umum, rek nu iman rek nu teu iman, nu penting mah manusia. Tapi di ayat imah pengususan hudan lil muttaqin, menjadi petunjuk teh bagi orang-orang yang bertakwa. Nah, bertentangan teu atau wakanya bertentangan tadi oke, mun aya nu can kaharti ulah langsung berkesimpulan salah, tapi ternyata dikaji dan ternyata kalimat hudan linnasi ini adalah karakteristik sifatna Al-Qur'an mah cocok bisa dijadikan nu cocok jeung manusia. Jadi Al-Qur'an itu cocok buat petunjuk bagi siapa? Manusia. Salila ngaku jelema eta teh bisa ngerti karena Al-Qur'an. Nganaha sadaya manusia daek nuturkeun isi Al-Qur'an nepikeun ka karasa meunang pituduh ku Al-Qur'an. Cantang tuh yang menjadikan
Al-Quran sebagai petunjuk hanya mereka yang mau menerimanya, dan ini yang disebut sebagai al-muttaqin. Bagaimana cirinya? Orang bertakwa itu adalah orang yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Tadi paling dekatnya mendekatkan pola pikir kepada Allah Subhanahu wa taala dengan memahami isi Al-Qur'an, yang secara otomatis sikap, perbuatan, laku lampah akan sama dengan apa yang dicontohkan di dalam Al-Qur'an. Maka inilah Al-Quran ini jadi petunjuk, itu dijadikan petunjuk hanya bagi mereka orang-orang yang bertakwa. Sedangkan sifatnya selama itu dia manusia, maka manusia bisa menerima Al-Quran. Ihwati iman rahimakumullah, ketika manusia mencari-cari petunjuk, nepikeun ka aya nu nepi kan batu, nu nepi kan tatangkalan, nepi ngan ukur kapapada jalma pemikiran cek manehanana. Urang mah geuningan nikmat dipapareun ku Allah kitab, buku pedoman anu bakal nyelametkeun urang sadayana nepikeun ka akhirat. Maka ketika kita meminta diberi petunjuk, ai Al-Qur'an tara dibaca-baca acan mah eta teh ngan ukur kiasan ukur, ngan ukur babasan hungkul. Ongko minta pituduh dibere ternyata tadi tuturkeun, teu dibaca-baca acan. Nah, deketan Al-Qur'an, baca deui supaya Al-Qur'an tadi benar-benar jadi petunjuk kanggo urang sadayana. Mun geus dijadikeun Al-Qur'an sebagai petunjuk hirup urang sadayana, maka Allah akan menerima kita dengan derajat orang-orang yang bertakwa. Dan inilah yang diselamatkan dan dijadikan surga hanya buat orang-orang yang bertakwa. Insyaallah kita lanjutkan di ayat selanjutnya. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.